Pengadilan Negeri Cianjur yang badan vonis 8 bulan buika terdakwa oknum kades kasus pidana pemilu. Terdakwa kabukti salah geus nyoblosan mangpulu-pulu surat-sora di genep TPS sangkan dua urang caleg jadi pinunjo. Tah kieu kaayaan sidang pidana pemilu somantri oknum kades Menteng Sari Kecamatan Cikalong Kulon Kabupaten Cianjur anu viral dua bulan katempernakeun. Demi ayipon promek dirina asup ka jero TPS pikeun nyoblosan mangpuluh-puluh surat sora sangkan caleg HG jeung AM jadi pinunjul kiwari dirina jadi terdakwa kasus pidana pemilu. Satu tas ngelakonan 5 kali persidangan di Pengadilan Negeri Cianjur, pemustunganana Majelis Hakim nibanan ponis terdakwa 8 bulan bui kelawan denda 5 juta rupiah. Eta ponis Majelis Hakim teh leuwih enteng batan dakwaan jaksa penuntut umum anu ngajukeun bui sataun. Lumasar kana fakta-fakta persidangan, terdakwa geus bukti ngahaja asup ka salasaeun di TPS, nyata TPS 15, satu tas rengseng hitungan sora, turutan nyoblosan mangpuluh-puluh surat suara caleg bari ngaintimidasi petugas TPS. Eta aksi terdakwa teh ngahaja direkam keur bukti ka caleg anu duaan sangkan kena bisa nampa iPhone Pro Max. Balukan lampah terdakwa, caleg sejenna nandangan rugi lantaran leungiteun sora. Situ terima enggak? Pades, terima ya? Mau banding atau enggak? Terima. Satu tas ponis ditibankeun, JPU tengah jugen banding turta nampakan eta putusan. Terdakwa ge tumarima kana ponis hakim turta moal ngajukeun banding. Eri Setiawan, Bandung TV.